Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita, Tim Bodoran Official. Ya. Ayo ngomong. Halo sahabat teman-teman, jangan lupa dukung kami di channel Bodoran Official. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa bagikan. Jangan lupa juga support kami terus dari awal sampai akhir. Jangan lupa juga keluarga, kerabat kita yang dari mana-mana, keluarga kita yang dari luar. Jangan lupa support dan subscribe. Buktina dia kumpulan di dieu. Oiji, dua, tilu, opat di lege. Lamun jalan jomblo sabun mah atuh dia geus boga kabogoh. Meureun ge kitu. Jomblo sabun dia mah kuya abeh ge nu jelas. Ari cek aing mah budak. Atuh mendingan ka leuweung dia daripada dong kieu mah. Perkumpulan eueuh. Oh bener na cek aing mah dia. Nah, ini kieu atuh. Perkumpulan jomblo sabun ketenggar beget-beget boga duit nu kieu mah. Tuh boga duit. Mancing pembirasa aing mancing bae. Budak dia. Lumayan sih geus meunang lah. Ah. Dikawean ku aing budak dia. Si kuya keur naon di dinya nya. Mancing ka menang kayu deui. Kieu teuing hirup teh. Parab ge sarua bae tuh. Tuh. Beneran ku aing, aing can ngagawean jelema. Dibeledog ku aing. Jelema bolot mah gampang di bobodona ge ya. Awas ku aing. Wah, aya nu ngalalaga moal salah ya. Kurang ngajar aya nu ngalalaga aing mancing, sakieu aing teu meunang-meunang. Saha eta? Nah, ku aing nya. Egotan. Aduh. Aduh. Pengen aing nyeri. Oh. Aduh. Kepleset aing, tolong. Nyeri yo, tolong yo. Kepleset aing. Woi, kunaon dia, Mang? Kunaon, kunaon, pugu leungeun aing nyeri. Pleset lain ditolongan. Aing kuya doang dia ya. Geur aing teu kuat yo. Tegar ngalalaga aing mancing. Ketulah dia nya. Tolongan aing, aing nyeri yo. Hah? Pleset, tolong. Lontong. Tolong. Lontong. Aing bener ngomong di nu bolot mah. Mancing tah. Lontong tah, beli lontong, mere lontong sih. Naon, Mang? Tolong aing, aing nyeri kepleset dia di dieu. Lontong. Tolong. Mau lontong. Wih. Tolong aing. Oh, tolong. Lontong. Tolong. Siapa ngalalaga aing bae keur mancing dilalaga. Oh. Ah, dia mah bener Ampun. Kuya dia aing minta tolong malah lontong-lontong, bener ngomong jeung nu bolot mah gerarati hararese ngomong jeung bolot mah aing lah. Mending ke ditu aing daripada dia teu jelas aing kopilo doang ki moal bener aing. Lontong-lontong be. Ih, bari marah-marah. Naon, Mbak? Ih, buka aing keur mancing. Ketulah ngaran ngalalaga aing keur mancing. Lontong-lontong be. Naon ba lontong? Bener ngomong jeung nu bolot mah gerati minta tolong ge lontong hese jelema balo. Nah, culok cilok cilok cilok, ah teu jelas. Teu jelas bener aing mah jelema-jelema aing mah teu jelas. Batur kemana malah mancing. Nu bolot mancing atuh nambah teu jelas na be. Lah mendingan niangan buah-buahan, niangan tangkil, niangan segala-gala lah. Hangus lah. Aing di dieu bae ngubeng beusi situ balik deui nya. Aing kudu tula lah. Nyar ieu yo. Nyar jeung sore lah. Lah aing ngubeng mending ke kali aing lah. Nyar-nyar naon lah di kali. Lah aing ngubeng. Ti tadi ge aing kemana cek aing teh. Ke dieu be lah. Nyar nu euweuh yeuh. Sugan aya naon di handap mah. Blusukan, oh bala nya bala aing nyar. Iya ya. Mandi di kali. Lah. Emang kali be lah. Ih, mancing ya. Aing mancing ya. Dilalaga lah ku aing lah. Gawean ku aing dah. Awas dia ku aing gawean dia. Kodar dia ku aing. Doang nah nu ngelalaga deui aing. Doang kayak jengkel can menang-menang nu ngelalaga deui bae. Saha eta? Wah nian. Kayaknya aing boga jurus soang meureun. Hah, lapor doang. Haha, hakan tuh dia ku aing dia. Eh, dia gawean mancing bae. Eh, dia. Woi, dia, ai dia ngalalaga aing sator doang ku aing. Woi. Ai dia ngalalaga aing. Mana eta jelema? Bodoh amat aing dikupat. Mana eta jelema? Ah, sator doang. Ngalalaga aing. Syukurin hakan tak ku dia. Lah aing daripada ngudag-ngudag situ nu ngalalaga aing. Mending mancing deui aing balik deui lah. Huh, loba nu ngalalaga doang jelema aing lain lauk sator doang. Ah, aing loba nu ngalalaga doang poe ieu mah. Lauk teu meunang aing. Ya, lamun ngalalaga jelema doang. Huh, ku aing. Oh, aing.